Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fit daraini amin. Al-manqabatus sadisatu wal khamsuna fitirasi kalbin babas tablihi asadan radhiyallahu anhu. Mankobah kalimapuluh genap bade nyarioskeun ngarekepna anjing tuan syekh rekep kanana ngarekep hiji macan anu aya di lawang panto kandang tuan syekh radhiyallahu anhu. Zakarutus pada nutur para ulama anna syekho Ahmad Zandah kana yarkabul asada. Dos pada nutur para ulama saestuna Syekh Ahmad Zandah numana ieu sami seorang wali anjeunna teh kana yarkabul asada, kabiasaan anjeunna teh sok numpak macan. Jadi kaditu kadieu teh tumpak macan teh rek nganyang rek ka pasar ka mana wae selalu anjeunna mah tumpak macan. Ari batur mah numpak anu apa anu kana kuda anjeunna mah ku gagahna kaditu kadieu teh tumpak macan. Wayaduru alal auliyai sareng deui anjeunna sok kukurilingan pendakan para wali. Cek urang masuk silaturahmi ka wali ieu, ka wali ieu, ka wali di daerah ieu di anyangan ku anjeunna. Wayan zulu indahum teras anjeunna sok singgah di eta para wali teh. Nanya ka wali ieu. Lan aya modelna. Payu til mudaya puli akli asadihi akorotan. Eta jalmi anu ditamuan ku anjeunna teh lamun manehna nanyang tah kudu masihan hiji sapi keur dahar macanna. Jadi setiap nu dianyangan ku manehna teh kudu mere sapi keur macanna, kabiasaanna teh. Papi yamin deh jirin tenja ila Baghdad. Anjeunna eta si Ahmad Zandah datang ke Baghdad ke tempat tuan syekh. Unazala indal gaus sarang anjeunna singgah ke tuan syekh. Terus nganyang ke tuan syekh pas di Baghdad teh. Wakaulu nyepi dauh jalmi-jalmi harita lihadrotil gaus ke tuan syekh. Cek jama-jama ka tuan syekh. Aduh tuan, annalahu adatun indaman yang zulu indah. Eta syekh jandan jandah teh gaduh kebiasaan kerjalma anu disinggahan ku anjeunna. Duh cina tuan anjeunna gaduh kebiasaan aduh adat. Nyaeta ayyuk tia liakli asadihi bakorotan. Jalmi anu disanggahan ku anjeunna nu dianyahan ku anjeunna kudu masihan hiji sapi keur dahar macanna. Kitu cenah tuan atuh kumaha pamata muruhadrot tukum. Mangka naon perkara nu ayeuna baris bade marentah kersaning ayeuna aranjeun kabeh cek urang kedah kumaha tuh ieu teh kedah kumaha. Pakolanya pidau tuan syekh untuhu bakorotan min daula bisakiyah. Ah cina kitu kebiasaan teh setiap jalma anu dianyangan ku anjeunna kudu mereh hiji sapi dahar ayeuna macana. Mohon cina tuan geus ayeuna mah utuh bakorotan min daula bisakiyah. Geus bere ku aranjeun eta ayeuna Syekh Ahmad teh kersapina teh hiji sapi nu aya di tempat nimba ayeuna cai sisiraman. Itu di ditu cina tu aya sapi gening cina. Kanangna eta nu deket
animaan tempat ngelacai cina. Tah sapi nu eta wae cina bikin. Oh cina mang atuh tuan pamit kitu mah. Atuh singkat cerita pajau biha minal istobli mangka atuh jalmi-jalmi pada harita nyanak eta si sapi di kandangna anu aya caketeun panimaan cai. Wakana pibabil istobli jarwukal bin kaparangan tina lawang panto naeta kanang te aya anak anjing. Pas keur dicokot sapi eta ujami-jami jaman harita aya anjing di dinya anakna. Patabiaha nya atuh nuturkeun eta si anjing teh. Ha kana eta ayeuna sapi cenah itu sapi. Deka bawa ka mana cenah nya? Dituturkeun nuturkeun di tukang. Pakorobuha. Pakorobuha ilal asad atuh singkat cerita eta si sapi teh dideukeutkeun. Dihaturkeun, dipasihkeun. Keur ayeuna eta macan teh. Barang ayeuna dipasihkeun supaya didahar ku si macan. Wa aroda ayab tarisaha sareng eta si macan ngamaksud erek ayeuna nerekam cek urang. Eta sapi barang dek didahar eta sapi ku si macan aya na macan Ahmad Sandah. Pahajama alaihil jarwul madkur eta anak sapi nu tadi nu aya na lawan nuturkeun teh hajama alaih langsung nyerang nerjang nerekam eta macan si Ahmad Sandah. Wab tarosyahu terus diterkam gegel coba eta anak sapi teh ka macan Ahmad Jandah atuh nu tadi na erek ayeuna ngadahar sapi kadon macana anu didahar ku anak anjing. Mana teetis macan gede erek didahar ayeuna erek ngadahar sapi da gagah teang ari macan mah mungkin wae sapi tapi ye macan eleh ku anak anjing. Tapi enggak paeh lamun ceuk urang mah aja Syekh Matkur ila hadratil gosnya tu Syekh anu disebut tadi teh nyata Syekh Ahmad Janda dongkap datang ke tuan Syekh. Wa qabbala yadahu sareng ayeuna anjeunna nyuman pandangan tuan Syekh ambarokah anu ayeuna penuh keberkahan antukna wataba ana yadaihi radhiyallahu anhu anjeunna tobat di ayeuna payuneun tuan Syekh radhiyallahu anhu. Anak anjing na wae tuan Syekh mah geus ayeuna gagah atuh komo lamun macana lamun kuda anak anjing na wae sakitu bela na eta ayeuna mankobah ka 50 kena alman kawatus sabi'ah wal khamsuna Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.